Ngabuktoskeun sarios nu bareto janji pasini nu kamari subaya nu baheula katunda malati ligarna ati campak kamakna dada kemantan jung nu gumulung dina jantung diawali dengan kalimat agung kalimat mulia bismillahirrahmanirrahim jisim kuring atas nami sepuh calon bakal panganten pameget sakali bojo sakula wargi nyanggakeun putra jisim kuring wastana Adaris ngan lamun kawera sarima nu kenal na teh Aabi jadi rada sulit darih-darih teh bahasa manjana Abi mangga nyanggakeun mah aya panganten ku Abi disanggakeun geus tadi tuh tadi teh ku panitia cenah Abi sok ka jero geus rek ditampi jadi ku Abi disanggakeun geus tadi tuh cenah. Nah, syukur alhamdulillah mangga nyangakeun tiluhur sausap rambut tihanap sausap dampal di tengah saaya-aya mangga nyangakeun kasepuhna di dieu supaya dicikahkeun kalayan laras-laras formil dicatat ku Bapak Kantor Urusan Agama disaksenan ku urang sadayana kalayan nu katilu nyangakeun silaturahmi nyangakeun daging ngan meureun eta daging mah moal ka kula warga eta mah nyangakeun ka si Neng ge mangga nyangakeun lujang abi insyaallah badag panjang badag kadeudeuhna badag kanyaahna panjang duriatna mangga nyangakeun sakinah naon sababna sabab nenekna sakinah. Jadi di luka kategori anu ieu teh ternyata naon? Keris mancing warangka nya. Keris mancing warangka. Hoyong kurang kali hoyong gaduh istri hamba Allah anu setia kabeneran turunan Abdullah. Hoyong urang kali tepi bojon teh anu taat kana agama anu bageur anu pinter anu taradae ngalaksanakeun hiji perkara anu dibenduan ku Allah. Ternyata ieu teh turunan soleh. Dina ngarasa ieu simkuring bade ngadugikeun karteng hate anu janten urang kali mun bade ditikahkeun saurna guar munggaran nu geus kelar tapa cimata dina mangsa ngaratas kedalna cinta beber layar tarik jangkar jangci asih nu bihari geus hayang dipatri ku jatuh kerami gumelar rasakanya ah timbul asih tanpa pamrih nu ngadarakeun karteng ati kalawan rada pangraksa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan ieu pelaksanaan pernikahan sing ayana dina ridho mantenna. Genulur perang ilahi cunduk waktu nurahayu ninggang mangsa utama kalayan kedalisan simkuring di awalan ku bismillahirrahmanirrahim simkuring sejak nampi karena nawak anu dipasrahkan ku keluarga besar tinitu insyaallah sekedap deku simkuring bakal dilaksanakan mungkas mangsa lalagasan anu janten putra putri urang duaan insyaallah sekedap deku bakal dipatri ku jatuh keramik jalan anu suci mu gusti mudah-mudahan baik hal ieu teh ngajadikeun hiji hal anu janten pangharapan dua keluarga khususna urang duaan. I should have been here.
wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Putri Bapak kalayan nganggo mas kawin kanggo diri abdi, kalayan nganggo mas kawin ti diri abdi ku mas kawin anu parantos disebut tadi dibayar kontan ku mas sah. Alhamdulillah amin. Acara hijab kabul oleh penyelenggara acara. If someday your eyes can't see my face, I'll carry you, be there for you any time of day. Forever is a long time, but I keep my words that I say to you. Together we can go far as long as I'm with you. I will fall for you, no matter what they say, I still love you. You'll never be alone, no, look me in the eyes, cause I still love you. Till forever. Someday you don't recognize my voice, and if someday it seems so hard to breathe, oh, I promise you to give my all. Oh, well, I can do from the day I start to see. Forever is a long time, but I keep my words that I say to you. Together we can go far, as long as you're with me. Cause I will fall for you, no matter what they say, I still love you, I still love you. You'll never be alone, no, look me in the eyes, cause I still love you. Safe until you find what you're looking for, looking for. I'll stay with you until you find your way back home, way back home. I'll keep you safe until you find what you're looking for, looking for. I'll stay with you until you find your way back home, way back home. Cause I will fall for you, no matter what they say, I still love you, I still love you. You'll never be alone, no, look me in the eyes, cause I still love you.
Siska Alvinita. Selamat di Mama Sing, mudahan Sing sehat, panjang umur. Selamat babari milik rezekina, panjang jodona, jadi istri yang solehah, sakinah, mawadah, warohmah. Happy wedding, my sister, semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, dan warohmah, dan secepatnya mempunyai momongan, amin. Semoga malam pertamanya sukses. Daris dan Siska, selamat menempuh hidup baru, semoga sakinah, mawadah, dan warohmah. Semoga cepat dapat momongan, cepat apa ya, pokoknya cepat segalanya deh. Pokoknya happy wedding. Saya Tina Agustiani mengucapkan happy wedding untuk Siska dan Dares. Dan Daris, semoga pernikahannya sakinah, mawadah, warohmah, dan diberikan anak yang soleh dan solehah. See you. Selamat kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah, mawadah, dan warohmah, dan semoga banyak anaknya. Amin. Terus langgeng terus sampai cucu nenek. Sampai kakek nenek. Ulangi. Kang haturkeun nuhun ka para padamelan bapak-bapak ibu hari ini sadaya parantos ngadukung kana sagala rupi acara pamaksadanana akadikah Ibu Titi, Ibu Tati sama Bapak Ipin. Alhamdulillah dugi ka waktos ieu. Parantos rengse, pamudah-mudahan istri anu ditikahkeun sing dilanggengkeun dipanjangkeun yuswa kalayan barokah ti Allah Subhanahu wa taala.